Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wilujeng kasadayana murangkalih murid kelas 4. Kanggo pelajaran bahasa Sunda mangga dibuka buku paketna kaca ka38 atanapi halaman 38. Di dieu ngaregepkeun carita, ngaregepkeun menyimak cerita. Ada cerita pondok atau carepon. Aya carita pondok atanapi carepon anu judulna Sono Kanu Jadi Lanceuk. Rindu terhadap kakak. Tah di dieu nya dicontohan heula saalit engke ku hidep dilajengkeun macana. Rini masih kelas 4 SD, boga lanceuk hiji, umurna saluhureun 4 tahun. Wastana Teh Irma Miyanti. Teh Irma sakolana kelas 2 SMP. Teh Irma di sakolana pinter, loba babaturan nu raresepeun. Jadi Rini masih kelas 4 SD, punya kakak satu, umurnya di atas 4 tahun. Namanya Teh Irma Miyanti. Teh Irma sakolana kelas 2 SMP. Nah gitu. Teh Irma di sakolana pinter. Teh Irma di sekolahnya pintar, loba babaturan anu raresepeun. Banyak teman-teman yang suka. Di bumi oge Teh Irma mah rajin, di rumah juga Teh Irma itu rajin, boh beberes, baik itu beres-beres, boh mantuan masak ibu atau membantu ibu memasak. Ibadahna oge getol, ibadahnya juga rajin, saum Senin Kamis oge tara kalangkung, puasa Senin Kemis atau Senin Kamis tidak kelewat. Rini sareng Teh Irma bobona sakamar. Rini dan Teh Irma itu tidurnya sekamar. Nyimpen buku oge sarak kuduaan, tahu rak? Nah rak buku tah itu berdua, satu rak berdua gitu. Pami aya PR, kalau ada pekerjaan rumah dari sekolah nu rada sesah yang agak susah, Rini sok naroskeun ka Teh Irma. Nah, gitu. Rini suka menanyakan kepada Teh Irma. Jadi sok di aos heula nya, dibaca heula sing husu, dibaca supaya apal kosakata bahasa Sunda. Dugi ka halaman 38. Halaman 38 di dia di aos heula nya dibaca heula. Tah ieu teh karangan saha ieu teh? Tadi di handapna aya kenging Nai Inten Aryuni. Jadi Nai Inten Aryuni ieu teh anu ngadamel carepon teh. Karangan Nai Inten Aryuni. Tah tadi nu handap tanya panghandapna. Tadi dia aya kamus alit. Tah ieu kamus bilih aya kata anu teu acan dipahami atau teu acan ngaratos hartina. Santos kitu nya, santos kitu kantun ka dieu. Jawab pananya. P ku hidep jawab padanya ieu di handap. Hiji, naon ari jejer carita nu tadi ku hidep diregepkeun. Ai jejer teh pokok pikiran. Naon sih pokok pikiran nu aya dina eta carita teh atau dina carapon teh gitu. 2, kelas sabaraha ari Rini teh? Tah kelas sabaraha Rini? Saha ari rakana Rini? Saha atau siapa kakaknya Rini? 4, benten sabaraha tahun ari yuswana Rini jeung tetehna? Beda berapa tahun yuswa atau umurnya usia Rini dan kakaknya gitu. Sok dugikan nomor 10 nya di serat dina buku paket, pamit cekap mah dina buku tulis wae nya di iean di cirian halaman 40. Sakitu sok sing sumanget belajarna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.